Tah ieu jang lalab teh, itu daun naon teh? Tamidang nya, heueuh ieu tuh buat marorontok. Diseupan mah enak nu kieu mah. Tamidang naon teh? Kadongdong Cina teh ya, kadongdong Cina tuh. Heeh. Hah? Bedong Cina. Marorontok ieu, heeh. Enak ieu diseupan kieu mah. Aduh, eta jamu teh buahan. Urang tingali, aduh, alhamdulillah ieu. Ieu teh tangkalan teh karak dipindahkeun ieu kamari mah tuh. Jadi dahan-dahanan dikadekan, karak dipindahkeun asalna di sisi jalan di ditu kadepakan mobil. Tuh, alhamdulillah buahna ayaannya. Aduh, kena ieu mah mawaka diala. Buat eta dipancing supaya loba ke buahna. Asli ya mah lain, di lem lain. Nah, ini hiji-hijina. Kena eta cara cenah anakan mawaka diala malah. Tuh, daunan lagi kan saeutik keneh tuh karak nang mindahkeun ieu teh. Asalna di luhur. Kadepakan mobil pindahkeun ka dieu. Alhamdulillah buahan. Oke, sekian dulu baraya. Pada semangat ngontennya baraya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.